Record atau Bagus. Tak ayeuna karena SPSSD-nya. Tah kan kita teh disuruh nu pertama teh analisis univariat, analisis bivariat. Pokoknya mah saacen karena analisis bivariat kita pasti melewati heula analisis univariat. Nah, analisis univariat teh kumaha? Tah sebelum kita karena analisis univariat, kita teh harus tahu dulu si variabel pendidikan teh data naon, kategorik apa numerik. THB teh data naon, kategorik apa numerik gitu. Soalnya kan beda OG-nya dina analisisna. Tak ayeuna pendidikan heula. Pendidikan kan termasuk data kategoriknya. Berarti nganalisis teh karena analyze, terus deskriptif statistik karena frekuencies. Nah, atau kieu masukkeun pendidikan karena variabel. Nah, tos kieu tos kieu tah kan ieu teh data kategoriknya he, lamun data kategorik tinggal langsung pencet oke. tinggalan kalau Oke. Emang si Pak gancang teuing he. Dia wait. cang teuing euy. Tonton. Make mouse saya. Bae kan kayak di record ai maneh. Di record apa sebelah. Sok we sip. Nah, Rokoknya terus gun. Nah, terus Kak. Kak. Adipati Dolphin. Nah, kan ieu teh he. Kan ieu teh si nanti si data nanti data kategorik. Jadi kategorik, heeh. Si data pendidikan teh kan data nanti kategorik, berarti masukin karena kolom variabel, setelah itu teh langsung pencet oke. Oke. Nah, tos kan, tos ieu muncul sakieu. Tah he ieu nu dinamakan ieu nu dinamain Lag. analisis univariat teh. Lag. Lag Buka. Teu aya ansip. Beda ieu deui meureun. Beda file deui kudu keluar tina share screen. Oh, heeh. Tah ieu he, ieu teh nu dinamain data yang ini yang dinamain analisis univariat. Iya analisis univariat teh ngatabulating kieu. Tah, udahnya Iya, eta namanya hiji pendidikan. Terus nu selanjutna ayeuna HB. HB kan data numeriknya hei. Tah nganalisis univariat teh bisa dua cara, bisa memakai frekuensi nu ieu atau bisa memakai explore. Tapi menurut si Pama gampangan kena explore lamun anu kategorik mah. Tah, ayeuna berarti kita langsung explore-nya nganalisis anu HB. Tah masukin si HB ini karena kolom dependent list. Masukin. Nah, setelah itu klik plots. Terus checklist anu normality plots with test. Yes. Oke, Bunda. Continue, terus continue, oke. Nah, iya kan udah keluar tuhnya, pendidikan udah, sama si HB juga udah tah. Sampai sini ini yang dinamain analisis univariat. Iya, ngerti banget. Nah, terus kan tah saatos kieu urang teh kan disuruh apakah ada hubungan atau tidak antara si pendidikan sama si HB. Tah itu nama proses nanti dinamain analisis bivariat. Analisis bivariat teh aya saudara macam, bisa uji chi kuadrat atau chi square, terus uji T, terus ANOVA sama regresi gitu. Eta teh kumaha variabelna. Nah, di sini kan ayeuna aya pendidikan sama HB. Nah, terus pendidikan teh kan termasuk kategori kayaknya. Terus HB termasuk numerik data teh. Tapi di dieu si pendidikan teh kategorinya teh lebih dari 2. Nah, disebut lebih dari 2 soalnya ieu ke ya. Soalnya dina values-na aya 4. Aya SD, SMP, SMA, PT. Berarti kan itu lebih dari 2.
lamun anu 2 mah berarti misalkan kieu pendidikan teh dina values-na kita nulis 1 sekolah, 2 tidak sekolah. Lamun kitu kan teu masuk kana lebih dari 2 gitu. Ngertos teu? Ngertos. Ih, orang hampir terkecoh make uji independen sih ya. Itu mah lamun si Tengah pendidikanna aya. lebih dari 2 kan? Sih, orang teh tadi teh mikirna teh pasti uji teh independen. Tengah aya kategori lebih dari 2. Nya, lamun si Jadi teh lamun si pendidikana si ibu teh nentuin kieu misalkan pendidikana teh 1 sekolah, 2 tidak sekolah. Tah berarti kita menggunakan uji teh independen. Kecuali lamun kieu ieu mah kan 4-nya SD, SMP, SMA, PT. Nah, berarti nu digunakeun ku urang ayeuna teh ANOPA gitu. yes. Gitu paham kan tadinya? Ya, Nah, paham. lamun anu jiga HB jeung HB deui mah eta mah teh dependennya. Lamun HB sareng HB deui mah ieu regresi, kan numerik sama numerik. Ih, sugan teh uji teh dependen. Dependen mah membandingkan sebelum dan Sebelum sama sesudah. sesudah. Jika HB1 sama HB2 gitu. Bisa lamun mengukur HB1 sama HB2, tapi dengan catatan salah satu variabelnya harus data teh kategori gitu. Lamun misalkan HB1 Dua na nana. numerik, lamun misalkan HB1 na numerik, HB2 na numerik berarti orang ngambilna regresi. Tapi lamun orang mau ngambil na karena uji T dependen, berarti orang harus ngerubah dulu salah satu variabel itu dari numerik ke kategori gitu. Iya, anjir. Oke ya, lamun kan ke kata kunci nate lamun si variabelna kategori sama kategori berarti bevariatna kita menggunakan uji chi kuadrat atau biasa disebut dengan uji chi-square. Lamun si variabelna kategorik sama numerik, tah berarti mangona uji T. Terus lamun kategorikna lebih dari 2 sama numerik berarti urang ANOPA jika iya lebih dari 2 kan kategorikna. Lamun numerik sama numerik kita pakai regresi gitu. Tah ieu langsung ayeuna paham kan? Nah, udah iya sekarang lanjut ke lanjut ke analisis bivariat menggunakan ANOPA-nya. Tah, Pak, kumaha? hari dina unipariat toko disimpulkan kan? Tekudu. Kecuali lamun si ibu Terus misal sakitunya anu pertanyaan ka hiji teh. atau kecuali lamun si ibu mintana kayak naon sih rangkumanana gini. Berarti lamun rangkumanana wayahna tuh urang harus disimpulin tapi tuh kudu sadayana dimasukin. Oh, nawae sih. Kudu paling iya ya. Paling pendidikan anu ieu. Oh, Sama persenanananya. persenanana sih. Sama yang ini sih kayaknya. Ini nih. Ya. Nah, anu dina explore. Naon anu iya. Iya sih paling. Ente disimpulkan anak gini. Hah? Nu luhurna atau anu handapna? Cek siapa mah iya sih. Heeh, tah di tabel. Menyimpulkeun kumaha? Karena word sih kata mah. Misalkan karena wordkeun nya si tabel itu di kana wordkeun. Berarti engke teh misalkan namain si tabel anu ieu nu pendidikan teh 1.1. Ya kan kita dijelaskan tabel 1.1 menunjukkan bahwa tingkat pendidikan ibu hampir merata misalkan gitu nya. Paling banyak yaitu SMA sebanyak 11 orang dalam kurung 36,7%. Gitu ya dijelaskan biasa juga komunitas. Terus ya. Ya kan tah lamun anu ieu kita namain tabel tabel 1.2. Tah tabel 1.2 menunjukkan bahwa rata-rata HB ibu terletak pada 10,43 gitu misalkan gram per desiliter. Gitu. Ya. Terus itu. Nya henteu atuh sareng handapna jelaskeun media sebutkeun lah nilai maksimum paling besar itu minimum 8 minimum maksimum merenya eta mah. Minimum maksimum
kutosis. Kitu unggul lamun univariat mah. Tah ayeuna kan bivariat nya hei. Nuhun. Berarti bivariat teh kita masuk kan itu mau ANOPA nya. Catatanana kita mau ANOPA ieu. Soalnya kategori lebih dari 2 sama numerik. Berarti karena analyze, terus karena confirming, terus masuk karena one way One way. ANOPA. Masuk. Tadi di teh aya kolom dependent list sama kolom faktor. Nah, kotak dependent list teh ya, kontak dependent list teh diisi dengan variabel anu numerik. Nah, numerik nu mana? Nu HB kan? UHB. Nu HB teh dimasukin karena dependent, terus anu pendidikan dimasukin karena faktor. Kategori. Dependent list diisi dengan data anu numerik, faktor diisi dengan data anu kategori. Nah, saatos gitu karena option terus checklist anu deskriptif. Terus kieu continue terus karena post hoc. Hoc. Udah post hoc checklist anu Bonferroni. Terus klik continue, setelah itu oke. Nah, ini kan udah keluar nih. Analisis bivariat. Ieu nu disebut analisis bivariat teh. Mencari hubunganna. Tah, anu dibaca ku urang teh anu ieu. Nu ANOPA. Ditingali dina anu kolom sig. Ditingali dina anu kolom sig. Di dieu ieu teh nilai p-value. Nilai p-value-nya teh 0,693. Nah, 0,693 ini lebih besar daripada 0,05. Yang artinya nya emang rumusna 0,05. Jadi lamun si nilai p-value-na lebih dari 0,05 berarti tidak ada hubungan. Lamun kurang dari 0,05 berarti aya hubungan gitu. Ya kan tidak ada hubungannya, berarti ya si nilai p-value-nya teh lebih dari 0,05. Yang artinya tidak ada hubungan antara pendidikan dengan HB. Makana di dieu dinamean teh aya nu bintang-bintang geuning emu teu bahasa cek ibu. Lamun aya hubungan berarti di dieu bakal aya bintang-bintangan. Itu kan ieu teh aya hubungan. Oh, ciri nanti na eta we meureun ya. Bisa sih, bisa. Cuma lamun ditanya p-value, misalkan lamun sama ibu ditanya p-value-na ieu gitu. Gitu sih ya udah eta analisis univariat bivariat udah. Teu disimpulkeun deui. Disimpulkan lah nu ieu ku urang di sana tah. Ieu. Misalkan tabel 1,3 di atas p-value hasil p-value yaitu 0,695 lebih besar daripada 0,05 yang artinya tidak ada hubungan antara pendidikan dengan HB gitu. HA ditolak, HO diterima. Dah weh. Udah gitu doang he. Tah, tapi kan tadi sifatnya melong nu kelas A-nya. Nu kelas A mah ngerjakeun teh jadi dirubah dulu si HB nate karena kategori. Bisa sebenarnya mah gitu, cuma orang jadi ngerjakeunna 2 kali gini. Nah, ini orang nurutkeun anu ngaliliur umat. Aya cek si Pama enggak ai udah puguh bisa ku ANOPA nya pakai ANOPA we gitu. Ya. Bisa sebenarnya mah si HB-nya dirubah karena kategori. Jadi engke ngagunakeunana kayak kuadrat gitu. Itu we. Soalna kudu cut off point. Nya kudu cut out point, kudu nyari dulu eta naon sih nilai cut out point-na. Ari mencari eta teh cut out point teh kumaha sih? Coba tutor, Bun. Cut out point teh nilai mean, tapi lamun distribusina normal. Tah ieu. Tah nilai anu ieu nya, nilai anu mean ieu. Tapi kita teh nggak bisa sembarangan ngambil ieu nilai cut out point. Kita harus lihat dulu apakah si distribusi ini teh normal atau tidak. Cara teh kumaha? Kita langsung aja lihat dari sini nilai weakness dibagi nilai standar error. Jadi 0,180 dibagi 0,427. Harus lamun kurang dari sama dengan 2 berarti distribusinya normal gitu. Jadi tes weakness
Nilai weakness dibagi standar error. Standar error. Udah punya. Nah, berarti misalkan nanti normal distribusi nate. Berarti ningali peana 10,43 tadi dimasukkan karena Transform. Karena iya ya. Transform, Minjum. report, atau different. Naon? Si HB-na dimasukin ke dia. Kali. Berubah namanya jadi HB Nanek beli hayam. kategori cut. HB kategori. Change. Tah, Sorry. karena old and new values. Naon? Tah, Tasya kan itu kieu nya. Anjing yang Nilai niana teh sabaraha tadi teh? 10,34. Nah, berarti kita ngitungna kieu. Lamun si nilainya kurang dari sama dengan 10,4 berarti pinjam motor normal. apa ya? Berarti Pinjam normal motor. lamun lebih dari Salah. 10, Udah pakai motor ganan DKB anjing. lamun lebih dari 10,4 berarti saya epok tos Mas ya. 11. Sok we lah. Iya teh, mencari nama.